Intan, kamu mau kemana? Biasa, Mang. Mau nyari ikan. Cik atuh Intan, kamu teh perempuan, masa perempuan nyari ikan? Perempuan mah di dapur, nyuci atau masak. Kan ini juga nyari ikan buat dipasak. Itu gerak, budak teh kalah indit. Tomboy, ada yang ngaliwate luak liuk atuh. Hah, kunaon ari maneh? Dasar hayang kena lalaki bijana awewe kelakuan tomboy. Ayaku ngeunah wayah kieu sare. Jang. Udang. Jang, Ujang. Ayo, udang. Naon atuh ceuk? Naon? Wayah kieu maneh mah sare. Ibu terek nitah. Cik pangmelikeun euceun minyak. Yeuh duitna. Aing mah ningali batur keur sare gitu ya teh keur ngeunah. Ini ngai nitah teh atuh euy, ka alona ada boga alo atuh kasih oloy, nitah teh ka urang wae. Geus kunaon deui wae ieu motor. Emang kos di mana? Tuh, ponakan kamu susah dikasih tahu. Kemana si Ujang teh? Wayah kican balik wae meuli minyak teh. Sigana ieuna ieu mah ya. Geus kunaon deui motor teh? Biasa bi, panyatet motor heubeul, motor jadul. Emang motor kolot sok panyakitan oge? Ari ibi, motor kolot mah nyaeta panyakitan eta. Aya naon gitu bi? Heeh cik, tulungan bibi. Tadi teh si Ujang dititah meuli minyak. Tapi jam sakieu can datang wae. Hariwang atuh mah. Cik, panyusulkeun lah si Ujang. Geus gede ieu atuh bi si Ujang mah. Rek aya nu nyulikeun moal aya nu daekeun atuh. Lain kitu loy. Pang-pangna bibi terek masak. Terus saha ieu nu nungguan bi? Keun, ku bibi yang mah ditungguan motor mah. Cikaling atuh. Naon maksudna ngomong gitu? Pan jalan teh lega. Kenapa? Kamu marah? Emang saya takut sama perempuan tomboy? Aduh, jam sabaraha ieu euy? Gawat ieu mah anjing. Teu barang-barang ngambek ieu mah euy. Cijamet, keluar. Kemana Cijamet teh? Saya hitung sampai 3 nih Cijamet. 1, 2. Ada apa, Cek? Cijamet, lihat keponakan saya.
dipukul sama si Intan. Bilangin ke sama si Intan tuh, jangan beraninya sama anak keponakan saya. Kalau berani hadapi saya si Barbara nih. Barbara. Kumaha alasan euy ke Barbara. Bahan ngambek ya mah euy ka urang euy. Ari Intan kunaon bet make mukul si Oloy sagala, Habisnya si Oloy nyari gara-gara. tapi kan nggak harus dipukul. Da si Oloyna nu ngamimitian. Nya sok we atuh tuluy kan, Naonna. gelutna.